Tah, iya. Naon euy, aing sok ganggu wae aing kararieu teh aing. Alah. Raripuh poe ayeuna ye uing ye. Montong montong dipake suluh, dipake ieu mah lebar ae. Lebar lah, montong naon make rek dipake suluh ya, dipake variasi. Lain menta suluh raripuh poe ayeuna uing teu ala kaya. Iya, atuh nyangka teu pira nu kieu dah hese. Ieu nya nu kieu teh ngagunakeun otak, pikiran, rasa oge imajinasi ulah gagabah atuh. Ayeuna kieu put goreng patut sote engke geus hasil. Ya, lain nanyakeun ieu. Ieu awak raripuh. Eueuh tangan pangawasa ya. Alah, eta nganggap teu pira wae kan nu kieu yo, ieu teh ngumpul nu kieu teh hese, ngaide-ide kieu teh hese. Ulah dianggap teu pira. Ya, lain kekeh ngomongkeun eta ieu teh ripuh poe ayeuna teh lalungse geus teu kuat nincak-nincak acan. Oh, ninta apa nu kieu teh hese. Nah, Astagfirullahaladzim. Kabina-bina teuing teh hese karuge teh tadi hese ieu teh. Ya, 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 ya. Lain ngomongkeun eta ieu teh ya capek ieu lungse tah. Nah, kabina-bina teuing tadi menta suluh. Aki goreng ada teh dibere suluh teh ngamuk.